أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا واجعله لنا حجتي يا رب العالمين. مugi Gusti kersa masihan rahmat ka sadaya sareng mugi ieu Quran dijantenkeun imam sareng caca ang pituduh sareng rahmat pikeun abdi sadaya. Mugi masihan emutina nu kahilapan sareng terang sadaya kabodoan. Mugi Gusti ngarizkian ka Al-Quran dina tengah-tengah wengi sareng enjing-enjing pasosonten mugi dijantenkeun hu